Heeh. Tuh. Duit kari cepet. Mau mah ieu mah. Ah, kayang teh kokak heula lah. Ah, pasien. Kalebet, Cu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Acep. Aya naon, Acep? Dongkap ka Abah teh. Duh, bah ieu teh. Hayang apel, bah. Ngan tuh duitna ngan sakieu. Hayang jadi seueur kumaha nya, bah? Tiasa ku Abah. Gampil, Sep, perkara nu kitu mah. Bilih Asep hoyong ngaes seueur artos. Sok, lebetkeun we ka dieu. Tah, ieu resep jeung yang takokak bucat teh lah. Gampil, Sep, masalah nu kieu mah. Ku Abah ulang jampe heula. Gunul gunul pacul cul gemelengan. Eh nyeprot, eh nyeprot. Tah ieu Sep, ngan omatnya mukana ulah di dieu. Aduh, nuhun pisan, Bah. Sabaraha maharna Abah ieu? Entong kitu Sep jeung Abah mah. Canak we si mamah anu awewe itu na kanggo Abah. Ngarang ke apel jeung Acep duaan. A few moments later. Tah, kieu resep si Abah teh lah. Duh. Loba mah heueuh loba si Abah teh. Tapi naha jadi nu kieu. Atuh rugi uing.